Duh, tari Rizky usum hujan teh da. Kudu loba opieun di imah teh. Ning. Kah, Urang nyeun cilok cigana seger teh. Hujan kieu mau ngopi cilok gerayu. hayu teh. Cilok na heula ya. Yuk, urang meser cilokna. Segar ieu mah. Mantap. Si Ayah sani geloan kok karesepna ieu cilok teh Dede. Sauran heula si Uwa Jung. Kawalan sudah ada. Mana si Uwanya? Wah. Si Uwa mana nya? Pak teman. Iya deh aseupan teh jeung barolong kieu rek nyaungeun teh kumaha malah loncor meureun tuh. Geus raruksak kieu aya naon? Cek si Wayu cenah urang ngopi cilok. Naon deh? Teu salah dege uwa teh. Aduh, nah asa aneh-aneh wae teh naon maksudna. Kayak bejakeun nya kasih uwa ke uwana disalin heula kitu nya. Mah, beres. Ya Allah, astagfirullahaladzim mayana naonan ya Allah si Ayah. Lain mah karena ngadari cilok.